Oh iya, nopo. Payangan nu bieu teh nu di Blue John tah, nu di luar. Nok. Sip. Mantap. Dimas ya, Dimas. Kali pe biji bubat orang kali kayak. Dimas ya tah. Tandan bur, oke. Oh eta. Sama teh ka tukang 230 nya. Sok ah. Iya, bang di hareup urang. Oke. Ngeplank lah. Nah, sama kayak lesot, Jack. Aduh. Tuh, bur, hampir ulang, bur. Kanan mana, sobor. Mantap. Ayah, dua, Ning. Ah, aing mah. Yona, weh. Ah, mana yang sabri maju, kak, dia. Kak, karena apa sih, sobor? Gung, maju, gung. Maju, maju, Yona, Yona, Yona. Kanan, kanan, kanan. Tadi, ayah. Dua, ayah. Kanan, ayah. Baik. Nok hiji. Hiji deui, Bur. Tinggal maneh sorangan. Ngiri bang. Tuh tuh kanan, batu, batu, batu. Mantap. Batu, batu. Mantap. Bakong. Bapak aja.